ke nyana bisa jadi wali kumaha sih nyana muntayang ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng Nabi teh Rasul Allah geus lamun teu muntayang ka Rasulna atuh moal bisa ka Allah muntayang nyana ka Kangjeng Rasul nyaritakeun muntayang ka Kangjeng Rasul berarti nyana make syariat Kangjeng Rasul bari teu eureun-eureun maca sholawat sesuai jeung perintah Kangjeng Rasul salatna di samping nu fardu nu sunahna terus bae la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah eureun-eureun hamba kaula terus-terusan dedeketan dumadeus ka kaula bin nawafil dengan sunnah-sunnah hingga kaula mencintainya wa idza qultu ahbabtu di mana kula geus mencintainya atuh geus kuntu ainahu wa lisanahu wa basar dan lain sebagainya aing nu jadi matana ceulina nu jadi leungeun dan lain wae ge raksa kabeh lantaran nyana terus-terusan taqarrub ka aing geus lain make fardu deui make sunnah buah bacaanna teu eureun-eureun per detik per menit teh ka aing baca Gusti Allah muntayang nana ka Allah melalui lawang Kangjeng Rasul